ad-difa' anil watani min ahammil wajibati ala kulli wahidin minna. Ya risalah bahas tentang ngabelana nagara tina sebagian pirang-pirang terpenting atau napi pirang-pirang kewajibana ke setiap ka urang sadayana. Karyana ieu diserat ku kersana Muhammad Sa'id, anjeunna anu sering dikenal ku nami Gus Sa'id bin Kiai Haji Ridwan. Mudah-mudahan ilmu nu kurang bari diaosna manfaat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab. Kalayan ngalap berkah penyebat asma Allah sifatna Allah Ar-Rahman anu mapari nikmat ageung di dunia sinareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahim anu mapari nikmat alit di akhirat wungkul. Alhamdulillah ari sadaya jenis puji anu opat lillahi eta milik Allah Subhanahu wa taala. Alladzi anu ja'ala nu parantos ngajantenkeun itu ladina ka abdi sadayana khaira ummatin kana nu pangsaena umat ukhrijat anu dikaluarkeun itu umat linnasi pikeun jalma-jalma mim baini sairil umami di antara sasesana pirang-pirang umat. Wa ja'ala jeung ngajantenkeun itu ladina ka abdi sadayana su'uban kana pirang-pirang bangsa wa qabaila jeung pirang-pirang suku mungdul kidami ti baheula. Wa amara sareng parantos marentah itu ladina ka abdi sadayana bi ta'arufi kana silih kenal wa adamil udwani jeung henteu silih mumusuhan melampaui batas. Wa dzalami jeung tegasna dolim. Wa nusalli wa nusallimu ala man akhrajana wa anqadana. Ari sadaya jenis puji eta milik Allah Subhanahu wa taala. Zat anu maha bageuran, bageuranna Allah teu kudu dipenta ku Allah matos dipasihan. Allah teh dat nu parantos ngajantenkeun ka urang sadayana nyaeta kaum muslimin khairu ummatin kana nu pangsae-saena umat. Ieu teh iktibasnya jeung ayat Quran kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas gitu tah. Khairu umat ai kitu kumaha kapanan awalna umat teh Yahudi geus Yahudi tuluy Nasrani, Yahudi asli Nasrani asli tos Nasrani kakarek muslimin. Tah ieu teh lamun dibandingkeun mah lit ibarat sakumaha dina keterangan disebatkeun aya dunungan anu neangan pagawe tapi hayang gawe nate nepikeun ka beres nepi ka magrib gawe nate. Tarajon kahiji orang Yahudi. Orang Yahudi mah meunang tah si dunungan teh meunang pagawe. Ngan kitu orang Yahudi mah kuatna nganepikeun ka lohor. Atuh buruhna teh teu meunang, da targetna oge gawena teh hayang nepi ka magrib, ari ieu gawe nepikeun ka lohor jadi we teu meunang. Tuluy neangan di pagawe nu kadua. Meunang di ta pagawe nu kadua, neruskeun kana pagawean orang Yahudi nyaeta orang Nasrani. Orang Nasrani ngan kuat nepi ka asar. Teu kuat teu deui wae, atuh teu meunang di wae buruh, da targetna buruh mah nepikeun ka magrib. Neang deui tah atanapi aya deui umat anu nomor katiluna nyaeta muslimin. Tah nu muslimin mah kuat nepikeun ka magrib, maka umat Islam mah loba buruhna teh. Mana loba pahalana. Loba ganjaranna umat Islam mah. Matak bersyukur jadi umat Islam teh da loba ganjaranana. Ngan umat Islam mah
ari di duniana bungsu dapang akhirna Yahudi Nasrani muslimin, tapi di akhirat mah cikal. Di akhirat mah jadi cikal kaum umat muslimin teh. Di dunia mah bungsu, tapi di akhirat mah cikal. Linnasi pikeun manusia. Pikeun manusia. Wa ja'alna su'uba wa qabaila mungdul kidami. Tiba heula oge geus beda-beda. Jadi lamun nepikeun ka ayeuna teu narimakeun perbedaan teh asa ku kacida da tiba heula lagi geus beda-beda. Maka salah satu dasar negara Bhinneka Tunggal Ika teh geus jelas aya Qur'anna, geus jelas aya tina sejarahna. Wa qabaila suku-suku, beda-beda tradisi, beda-beda budaya dan lain sebagainya. Mungdul kidami tiba heula. Nah wa amaro karena beda-beda maka Allah teh marentah ka urang sadaya nabi ta'arufi supaya silih kenal. Karena beda-beda dalam akur mah teu kudu silih kenal. Naonna da akur ieu. Justru ayatna silih kenal teh karena ketidaktahuan, karena beda-beda, karena pada teu apa akhirnya silih kenal. Wa adamil udwani kunaon tujuanna ayeuna pangna kudu silih kenal nya salah sawiosna Allah ge supaya orang teu silih memusuhan. Dan biasanya permusuhan itu terjadi karena tidak saling mengenal. Dalam saling mengenal mah insyaallah moal musuhan. Itu dilarang. Tak Allah marentah silih kenal, Allah oge ngalarang kana mumusuhan. Sebelum karena mumusuhan teh Allah teh marentah teh kana ngeunal heula. Wa dzalami jeung tegasna zalim. Wa nusolli jeung maca sholawat kami, wa nusallimu jeung maca salam kami alaman ka rasul ka jalmi akhraja anu parantos ngaluarkeun itu mana ka abdi sadayana wa anqada jeung parantos nyalametkeun itu mana ka abdi sadayana minad dzalami tina kapoekan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir di tengah-tengah kegelapan manusia nu bingung kudu kumaha ngalaksanakeun ibadah, nu kumaha nu disebut nyembah ka Allah atanapi ibadah ka Allah, nu kumaha hirup anu alus, nu kumaha pidorakaeun, nu kumaha pi surgaeun, nu kumaha nu nyalametkeun, nu kumaha anu teu nyalametkeun. Nah hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidina tegasna junungan urang sadayana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairil anami nu pangsaena ti pirang-pirang makhluk wa miskil khitami jeung minyak panungtungan, jadi minyak misik panungtungan. Alladzi anu arsalnu parantos ngutus hu ka itu man akhrajana nyaeta ka rasul saha Allahu Gusti Allah subhanahu wa taala rahmatan barina jadi rahmat likafatil arabi kangge sadayana urang Arab wal ajami jeung urang ajam wa ala alihi sareng kakulawargi na itu man akhrajana tegasna kakulawargina Kangjeng Nabi al bararati anu pirang-pirang aralus wal al kirami tur pirang-pirang marulia wasabihi jeung ka para sahabatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu man akhrajana ya nabi al ulumi anu bakal jadi tempat sumberna pirang-pirang ilmu kata Nabi manabi al ulumi wal hikami jeung pirang-pirang hikmah wat tabiina jeung anu anut kabeh lahum ka itu sahbihi ila akhir ayami nepikeun ka akhir pirang-pirang poe nya teh nepi ka poe kiamat. Amma ba'du kenapa nina sabada maca bismillah alhamdulillah sholawat sinareng salam faqala setiap dikawitanku amma ba'du pasti faqala faqad qala tah nyata parantos ngadawu saha Allah Gusti Allah azza wa jalla azza nu maha luhur Allah wa jalla sareng nu maha agung Allah kana ayat infiru khifafan wa thiqala wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Surah At-Taubah atanapi surah kasalapan ayat ke-41. Infiru kudu indit maraneh kabeh khifafan barina ngarasa enteng wasikolan jeung ngarasa berat
Wajahidu jeung kudu jihad maraneh kabeh bi amwalikum ku pirang-pirang harta maraneh kabeh wa anfusikum jeung diri maraneh kabeh fi sabilillah dina jalan dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala. Dzalikum ari itu jihad jahidu bi amwalikum khairun eta leuwih hade lakum pikeun aranjeun kabeh in kuntum lamun bukti maraneh kabeh ta'lamuna eta nyaraho maraneh kabeh. Infiru khifafa wa thiqala kudu indit maraneh kabeh khifafan barina ngarasa enteng wasikolan jeung ngarasa berat. Naon maksudna khifafa wa thiqala teh nyaeta dimaknaan khifafan enteng, nasyaton tegesna tanghinas. Khifafan teh enteng, rek ngaji enteng berangkat. Wasikolan jeung berat, aduh loba gogoda atanapi urang tuluh atanapi urang capek. Wasikolan rek aya gawe rek eueuh gawe berangkat gitu tah mun dikasarkeun mah. Tafsirna teh kieu khifafan ay nasyaton tanghinas, wasikolan berat ghairona satin berarti teu tanghinas. Rek tanghinas rek teu tanghinas mangkat khifafan wasikolan teh. Jadi khifafan nasyaton tanghinas, wasikolan wa ghairu nasyatin gitu. Khifafan barina enteng ay akuya kuat sehat cager jagjag mangkat. Wadu apa jeung lemah gering abdi teh. Jadi doa apa mah berarti makna sikolan. Khifafan nama nasyaton, sikolan nama ghairu nasyatin. Naonna akuyana enteng khifafan, duapana sikolan berat gitu, lemah gering berat gogoda. Aya deui khifafan enteng di manaan ku agnia rek keur boga duit. Wah enteng mangkat ka mana-mana oge. Wa fuqara sikolan teh berarti fuqara. Jadi tilu ngamanaanna teh. Dina tafsirna teh khifafan ae wa nasyaton wa aqwiya wa agnia. Wasikolan berat ghairu nasyatin teu tanghinas berat ngedul keur ngedul. Daek teu daek nya. Ingfiru kudu mangkat. Wadu apa lemah gergering abdi teh mangkat. Sakira-kira gering nu teu matak ngamadaratkeun ku mangkatna, nu teu matak jadi madarat ku mangkatna. Mana di wasikolan berat fuqara, aduh age kumaha ieu mangkat teu gaduh biaya, teu gaduh artos ek mangkat. Jadi ternyata infiru khifaf wasikolan teh walah tantanganna teh gede. Khifafan mah nu dianggap ku urang eueuh tantangan, wasikolan mah nu dianggap aya tantangan. Eta mah tantangan tina ngedul, tina jenuh, tina hoream, tina kirang sehat jeung sanes kantena, tina fakir sami wae. Eta. Jadi na maksudna teh eta. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Sok jihad aranjeun kabeh bi amwalikum ku pirang-pirang harta. Berarti ku ngaluarkeun biaya lagi jadi bagian tina jihad. Wa anfusikum ku diri aranjeun kabeh mangkatna oge ngalawan kana nafsu, ngalawan kana naon kaslan ngedul jadi jihad fi sabilillah dina jalan dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala. Naon margina khairul lakum in kuntum ta'lamun. Eta teh leuwih hade lamun ente apal mah. Mun anjeun nyaho, mun anjeun terang eta teh kacida pisan alusna leuwih hade pikeun anjeun. Gitu. Diemutan. Faya ayyuhal ikhwani maka eling dulur-dulur saagama ma ahwaja duh kacida butuhna al muslimina pirang-pirang jama muslimin al yauma dina poe ieu ila dipai kana ngabela anil watoni tina negara
wa himayatihi jeung ngaraksana itu waton, wa taqwiyatihi jeung memberikan kekuatanana ka itu waton, wa amnihi jeung mere kaamananana ka itu waton, mingkul lima ngabela ngaraksa memberikan kekuatan memberikan keamanan kepada negara, mingkul lima tina saban-saban perkara yamzuku anu ngancurkeun itu mah, nu bakal ngancurkeun itu mah, wayapruku jeung bakal memecah belah atanapi misahkeun itu mah, asyukba kana bangsa, wadaulata jeung kana negara. Jama-jama dulur-dulur nu beragama go. Penting kacida pisan priyogina, kacida pisan butuhna kajama-jama muslimin dina poe ayeuna supaya ngajaga, ngabela, ngariksa, memberikan kenyamanan, keamanan dan kekuatan kepada negara. Tina naon? Tina nu ngancam, nu bakal ngaruksak, nu bakal ngancurkeun, nu bakal memecah belah karena keutuhan negara. Negara Kesatuan Republik Indonesia lamun di Indonesia. Supaya naon? Supaya teu pepecah belah. Supaya teu papasehan, supaya negara teu hancur. Wa ma wajahnya nya. Wa ma wajah. Tak wajunya. Wa ma wajah. Jeung duh kacida butuhna al muslimina ka pirang-pirang jama muslimin ilal hirsi kana kadedemes ala taqaddumil watani kana ngaheulakeunana lembur wazdiharihi jeung merhatikeunana itu waton wa kifayatihi jeung nyukupkeunana itu waton wastignaihi jeung ngabagyakeun atanapi ngabeungharkeun ngalap sugihna ka itu waton anil akhorina tibatan anu sejena fi kulli nawahil hayati dina jihad kahirupan al insaniyati nu bangsa manusia wa qad i'taqada jeung nyata nekadkeun sahabatul muslimina sawarehna jama-jama muslim bi annal mu'mina kana yen saestuna mukmin la yajibu eta teu wajib alaihi ka mukmin naon al ihtimamu mentingkeun ngagumatikeun memprioritaskan biwatonihi kana negarana itu mukmin wa annahu jeung saestuna kalakuan laisa eta henteu itu mukmin mas'ulan eta nu bakal ditanya bi amri watonihi kana urusan negarana itu mukmin balil wajibu balika ari wajib kawajiban atanapi ari anu wajib alaika mukmin islahu dinihi eta ngaberes keun agamana itu mukmin pakot wungkul. Nah ternyata aya sebagian jamaah muslim anu boga keyakinan, anu boga pendapat bahwa jamaah mukmin mah teu wajib ngagumatikeun mentingkeun, teu wajib ngabela negara, teu wajib ngaraksa negara, teu wajib merhatikeun negara, teu wajib memberikan keamanan ke negara. Naon sababna? Sabab cek sebagian jamaah anu berpendapat bahwa urang engke nalika muli ka Jatimulang ka asal moal matak ditanya urusan negara. Balik kanu bakal ditanya teh masalah kamaslahatan urusan agamana. Heup sakitu jadi terpenting bela negara teh. Aya anu berpendapat siga kitu. Ya, pemikiran siga kitu. Kumaha? Wahada jeung ari ieu i'tiqad, ari ieu pendapat, ari ieu keyakinan sebagian jamaah muslim anu boga anggapan bahwa ngabela negara teh tidak penting. Dan nu bakal ditanya teh lain urusan negara tapi urusan agamana fahmun khotiun eta pemahaman anu keliru atanapi pemahaman anu salah. Eta teh pemahaman anu salah. Wa khasirun jeung anu rugi. Wa huwa jeung ari ieu hada
min asbabin hitatil muslimina eta tetep tina sawarehna pirang-pirang sabab mundurna atanapi jatuhna umat Islam. Wa qad qala jeung nyata parantos ngadawuh sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapad man arisaha jalma lam yahtama anu teu mentingkeun si man bi amril muslimina kana urusan jama muslim palaisa tah lain itu man minhum ti itu umat anu sampurna minhum ti itu muslimin minhum ti itu muslimin. Ya, pemahaman eta teh pemahaman anu salah, pemahaman anu keliru, pemahaman anu ngarugikeun. Justru ku pemahaman eta teh ngajadikeun sabab mundurna umat Islam. Jadi sabab karena jatuhna umat Islam, elehna umat Islam. Kabayang lamun negara teu diurus ku umat Islam, maka orang lain bakal ngurus karena negara orang semauna, orang bakal terkikis habis. Maka wajib ku orang dibela, ku wajib ku orang dijaga. Rasulullah SAW parantos ngadawuh kieu saur Rasul teh saha jalma nu teu mantingkeun kana urusan jama muslim maka eta teh teu kaasup kana jama muslim nu sampurna. Jalma nu teu mantingkeun kana urusan jama muslim maka eta teu kaasup kana golongan jama muslim nu sampurna. Mana kapan sholat teh hayang jongjon, lamun jongjon negara lagi kudu aman. Berarti kepentingan umat Islam, urusan umat Islam teh nyaeta kumaha sholat supaya aman. Salah satuna sholat supaya aman, kampungna kudu aman, kudu tenang, negarana kudu aman, kudu tenang. Gitu. Kieu kan nya. Sok aya pemikiran Gus Dur, Allahumma gfirlahu warhamhu wa'fu amin. Seolah-olah Gus Dur teh siga nu ngabela kafir. Kadang-kadang seueur nu beranggapan kitu. Padahal eta teh Gus Dur teh ngabela Islam. Ngabela Islam luar biasa. Kumaha ngabela Islam di negara tetangga anu minoritas. Contoh kieu ayeuna. Lamun di Indonesia kaum minoritas dijajah habis-habisan diperangi ku umat Islam, rek kumaha umat Islam nu aya di negara tetangga anu mana umat Islam minoritas di daerah negara tetangga. Gus Dur teh datang ke Israel, datang ke itu teh justru rek nyalametkeun umat Islam nu aya di mana? Di Israel. Kan disangkana kurang mah ngabela Israel atau ngabela Yahudi, ngabela Nasrani. Padahal nyalametkeun umat Islam nu minoritas nu aya di negara tetangga. Atau ayeuna kabayang umpama di Indonesia hek non muslim dijajah dihancurkeun habis-habisi. Kumaha nasibna umat Islam di Amerika? Meureun kita balas dendam di Amerika teh. Ieu umat Islam di Amerika ieu saeutik ieu. Kulantaran di Indonesia non muslim beak ayeuna bagian umat Islam. Tah justru teh emu aya pertengkaran eta teh. Makanya Gus Dur tidak mau pertengkaran ku sabab urusan agama, sabab karunya umat Islam di negara lain anu minoritas. Gitu. Fakama anna sholahil muslimina. Maka sanyana kamaslahatan pirang-pirang jama muslimin fi sholahi watonihim. Eta tina kamaslahatan negarana itu muslimin. Tuh, kamaslahatan umat Islam teh tergantung tina kamaslahatan ketenangan ketentraman negara na umat Islam. Fal ihtimamu maka ari mentingkeun ari ngagumatikeun bi amril watoni kana urusan negara, kana urusan lembur, huwa eta ari itu ihtimam haqiqatul ihtimami eta hakikatna ngagumatikeun bi amri dinihim kana urusan agamana eta muslimin. Jadi mementingkan urusan negara itu pada dasarnya keur mementingkan urusan agama supaya agama nak lancar, syariat nak berjalan lancar, hukum nak berjalan lancar, hukum syariat nak berjalan lancar, maka buatlah ketenangan, ketentraman, kemaslahatan di negara supaya orang oge lancar. Rek kumaha bisa ngaji masantren, rek kumaha bisa sholat berjamaah lamun di lemburna dordar bedil jeung bong. Maka pasti ngagumatikeun ngajaga lembur supaya aman teh
eta teh hakikatna ngagumatikeun urang kana agama. Fahadihi tah ari ieu risalatun eta risalah latifatun anu mungil lembut fi baya'id difa'i tina ngajelaskeun ngabela anil watoni tina agama. Ieu prakata penyusun ieu risalah ad-difa' anil waton kersana Muhammad Said atanapi Gus Said bin Kiai Haji Ridwan. Wa fahmihi jeung memahami nawaton. Jadi ieu risalah teh risalah ngajelaskeun tentang membela negara. Ieu risalah teh ngajelaskeun tentang memahami negara. Wa ahmiyatihi jeung ngajelaskeun mentingkeuna itu waton. Fi mangduril islami dina pemikiran atanapi dina pandangan Islam. Menurut pandangan agama Islam, membela agama itu bagaimana? Membela negara itu bagaimana? Kedudukannya seperti apa? Menurut pemikiran dan pandangan Islam, bagaimana tentang memahami negara? Bagaimana tentang ahmiyatil watoni? Gitu. Jam'atuha ngumpulkeun kuring ha kana ieu risalah. Saur anu nyusun ieu risalah min aqwalil ulama'i tina pirang-pirang pendapat ulama at-tariqatil ajilla'i anu ngagaduhan jalan pirang-pirang keagungan atanapi anu jadi jalan pirang-pirang anu agung. Pendapat ulama nu kalintang pisan saena thariqah ajilla jalan anu mulia, jalan anu agung. Wa muqarraratihim jeung ketetapanana itu ulama it-thariqah. Wa min kutubis salafil mu'tamadati jeung tina pirang-pirang kitab ulama salaf al mu'tamadati anu dipake tatagenan. Fama maka henteu alaya eta tetep ka kami naon illal balagu kajabang nepikeun ala hasabi kusuri fahmina ngareken atanapi kana ngareken lalaworana pemahaman abdi sadayana al ujula anu rusuh. Wallahu jeung ari Gusti Allah yahdi eta mugi nuduhkeun Gusti man ka jalma yasa anu ngersakakeun Allah ka itu man ila sawa'is subuli kana pirang-pirang jalan anu lempeng. Panas alu maka nyuhungkeun kami Allah ka Gusti Allah ayyuwafiqa kana yen mugi masihan taufik Allah na ka abdi sadayana li khidmatil islami pikeun ngahidmatna kana agama Islam. Wa yaj'alu sareng ngajadikeun Allah na ka abdi sadayana min ahli inayati tina ahli nulungan war riayati jeung ahli ngaraksa wa ayan fa sareng mugi ngamanfaatkeun Gusti hadihi risalata kana ieu risalah alal ummati ka umat rojian barina ngarep-ngarep minallahi ti Gusti Allah taala ar-ridho kana ridho wal qabula jeung kana ditarima bi barakati sayyidina kalawan tawasul ku kaberkahan junjunan urang sadayana ar-rasuli eta teh bibarkati sayyidina ar-rasulinya anu jadi rusul wasalafi jeung ulama salaf al-fuhuli anu terkemuka atanapi anu populer. Ieu prakata ti kersana penyusun risalah kitab ad-difa' anil waton dina ngajelaskeun ngabela negara, memahami negara, mementingkan negara tina pandangan pemikiran Islam. Anu mana ieu risalah teh kumpulan tina pirang-pirang pendapat atanapi kaul para ulama anu ngagaduhan jalan pirang-pirang keagungan oge tina pirang-pirang kitab ulama salaf anu diangge tatagenan atanapi nu terpercaya gitu. Maka teu aya alaya ka kuring ilal balagu kuring mengansakeun ngadugikeun bari eta ge ngareken kana lalaworana pemahaman abdi iku katawaduanana anu nyusun kitab hartosna bisi dina ngadugikeun ieu teh seueur pemahaman atanapi lalawora atanapi kesalahan dina ngadugikeunana lantaran bisi dina karusuhan dina nyetak atanapi dina sanes kanten.
Ari Allah eta nuduhkeun ka jalmi anu dikersakeun ku Allah karena jalan anu sae, karena jalan anu leres, maka teu aya deui nu dipikaharep kurang sadayana nyuhungkeun ka Allah Subhanahu wa taala mugi Gusti maparinan taufik pikeun abdi sadayana sangkan abdi khidmat kana agama, ngajantenkeun ka abdi sadayana ti golongan jami-jami anu silih tulungan atanapi ahli nu nulungan, nu ahli ngariksa kana agama, ngariksa kana negara, nulungan kana agama, nulungan kana negara, sareng ngamanfaatkeun kana ieu memparinan manfaat ka abdi sadayana kana ieu risalah. Oge pikeun pirang-pirang umat kalayan teu aya dinu dipikaharep nyata sejak kariduan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala ku kaberkahan, ku tawasul, ku tabarukna kajunjuran urang sadayana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jalmi anu terkemuka, jalmi anu populer, sayyidul anbiya wa sayyidul mursalin.